Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana wilujeng patepangdi sareng simkuring Syapirakus Semawati dina acara Warta Sunda. Simkuring bari ngadugikeun warta anu aya patalina sareng ngamumule kasenian atanapi kabudayaan Sunda. Wartos-wartos salajengna dina raraga ngamumule kabudayaan Sunda, Wali Kota Bandung geus ngaluarkeun aturan anyar anu eusina nganjurkeun sakumna pelajar jeung mahasiswa sangkan marake pakaian adat Sunda unggal poe Rebo. Pikeun pelajar putra disarankeun make pakaian sabangsa pangsi jeung iket. Pelajar putri make kabaya. Ieu aturan teh minangka komitmen wali kota dina ngalaksanakeun program ngaronjatkeun raga katineng para pelajar kana kabudayaan sorangan. Ku cara kitu dipihareup para pelajar ngabogaan sikap anu hade kana kabudayaan sorangan. Anu akhir-akhir ieu ku geus kadesahna kana rakabna budaya deungeun. Sabab ti eta, Wali Kota Bandung dina apel bendera Senen tadi nganegaskeun sangkan aparan pamarentah oge ajeg jeung leuwih daria kana ngalaksanakeun program Basa Sunda unggal poe Rebo boh dina suasana resmi atanapi teu resmi. Pamirsa mung sakitu anu kapihatur ti program Warta Sunda ayeuna. Simkuring pun Syapirakus Semawati amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.